Kacatir pun itu Pak, aku karuni jeng Mang Ihsan jeng Anikan kemarin. Yang maju kagedang dan aku karuni maka di papakean jawara. Karena jeng jeng kolot getetela gagah kena dan aku kasih pus ke pangabisa. Di baturan kumah Ihsan anu awak ngetegak dan aku jeng tukang di jari pasar. Awak para sejeng gede tanah. Kami sajalah ngetarap tibral aku karuni jeng Mang Ihsan ngamimikian lintah. Mengalkin lemur lio, resnyangan silunya istar tar kipas terasin kembali. Melimpang dikilila buki jauh, malah akhirnya masrong kasih silidin. Terus nanyak mapai jalan setapak paranti mengalah silu. Kanan poe dikilila buki lihir, panas nak budik ngereret, padahal hari tatuh dikililin. Aku konyo langun dikilemburan manulang tak ketetang kalanan. Terus sawatara waktu terong api sarini jeng Mang Ihsan sahiji tempat kaya didinya rada saan kuleba tatar kalani dobu terong api sarini irin hula ari Mang Ihsan jesiusnya tunggu kok nyarita menengah hega lantaran capek urut nanya loh si kemana tujuan urang tuh si ngagun betagunya di silingnya itu dimana tempatnya tuh Mang Ihsan bari ngutip ke api sarini. Mau ditanya, kan ngejawab kalah rara tereret tujuan di pelan, ayam di pelan. Cuma tempat di tempuan, sanggup serada lidah gesbuk dikit Mang Ihsan. Kok ngejawab kalah yang salah. Yang Ihsan? Urang jarek ngajuk duka yang pinggirin parihu. Sebab nurutin kecerangan bidang indra. Penyumputan silingnya, yang ayah ngaji hiji buha. Bilang pinggirin parihu. Tapi aku raja bingung lantaran lamping gunung pariuk telaga bunyi kacida esena. Lomba batu ni sareket lo waga yang menang gawi. Namun kurang hati-hati sama tak sila pak. Saat itu tujuan orang ayu nanti. Ayu dan Ihsan kesnya ke gunung pariuk. Dari yuka canda canterang adu maki. Namun hari ngaran awal di sini nang ada ngerti batu. Aku bakal dijapin itu. Jawab Mang Ihsan baru rumen hat. Lantaran merasa singgah ariku luka gunung pariuk nuges kami jatuh rada angker jun lobat satu negara api sarininya hulang sakidung pok nyarita deh masih baik ya nyaho maja api mah kabeneran jes nyaho deh sabab ahila dina waktu ke ngora kungsi ulin ka gunung pariuk tapi dah lega tempat-tempat aja hanya timpul kamanya hela yunya meningkakal rajawa kaki ulinya. Aki raja bingung ide, cek aki saruni bari musapan tarang. Buka itu aduma, komo kirang katerang. Jangan terlampung, asalira aki wea aduma sejang iringan, cek Mang Ihsan bari narik napas panjang. Lang aki saruni ngahuleng bari mikir, sanggu seradali lapok nyarita bari nangku. Nah udah lu bat, mikir ayo ah orang ini deh ujang. Akhirnya mau orang ajuk duka kilu nahula. Susu ganan ayah lala tanahnya. Api saruni nyari tanah itu bari ngalewas. Jung Mang Ihsan genangtung terus nuturkan ke api saruni. Dua nana lalu panggai mapai pilewengan. Jalan uli sorang beki nanyat tangkal kai beki ker. Sorang manuk menirecet di sarada monyet jeng rutung tinggura yang dinadahan kai. Tunahela lampah na api saruni jeng Mang Ihsan. Ayina kacaturkan silenya. Harita kerengah jentul bayi sorangan di jero buha. Maneh na ngalamun mikir-mikir pilampahin. Bingung mutaya papadana lantaran batur na nungkutan murangan. Tina tiluan jadi saurang. Waduh, cina kakak kimayu. Si Indra hianat kain, si Rukala katewa kurang lemur. Namun geskia kudu kumaha aing yuk. Aing waya ketenangan ngagaung surangan. Lantaran ainu mawa mua ainu mawa hasil nu hade. Paling-paling kalahkan nama hancilaka. Aing aina kudu mikir kudu neangan jalan sejen. Bikin usaha neangan hakanen. Cicing dilewe ngemua nguntung ke. Silenya aing ngomong sorangan panonetip kana panto guha. Di luarin guha manuk recet di sarada cahaya panon poeges nyebrot kalabah dini. Hulang silenya ingah hulang breh kajadian nugis kealaman kacipta dina sawanganan. Malah basaru kalangarumpuyuk kena kupanengil oge.
ku silu Nyai Kasawang. Barang ingat kapalabah dinya silu Nyai menikah kerot panon JR Beru. Dua perutnya dikepulkan bangun gemas. Ras ingat kahiji aki-aki nunenggir rukar. Kurang ajar si aki-aki peot. Ngabalukarkan rukalaka tewak. Saha cenamanin nanti jeng naon sabah nubetaya di lemur moyan. Nah ki Saruni gitu wah. Namun bener deh si Saruni cilaka gede aing. Kang tu bakal ngajura gadil. Lantan rasih aing bakal bocor. Kang tu ku si Indra dibejake. Aing kudu nyingkah di tempat. Aing kudu selamat. Temenang keringkus ku si Rukala. Eh jika si Rukala. Nya bener kudu gitu aing kudu nyingkah. Cek silanya ibarat jungnang tu. Koloyong kana peti para mitra nu gede. Terus ngaluarkeun papakean di pilihan anu benerna pakaian paranti ka kota di beresan kabeh. Kitu deui paparabotan kayaning linggis leutik peso balati jeung sajaban. Sanggeus kabeh beres silih Nyai kaluar ti guha. Kalayan teu loba miceun waktu manehna init ka pancura. Maksudna rek mani heula. Kedila geus datang deui tuluy silih Nyai Danggan. Hari tamah make pakaian papakean sing sarwa hideung. Lantaran rek nyorang pilubungan hari pakaian paranti ka kota dibuntel jeung parabot sejen. Sanggeus reng sepok silih Nyai ngomong sorangan. Pileuleuyan guha, anjeun ku aing rek ditinggalkeun. Sabab aing aya dina bahaya, tangtu bakal aya nu nyusul. Aing rek pindah ka kota nu rame. Aing moal jadi jarong leuweung. Aing hayang jadi jarong kota. Tapi lamun aing kada sakti di waktu tangtu aing bakal datang ka diri. Silih Nyai cacarita siga jelema. Siga jeung jelema. Duh silih Nyai nutupkeun lawang guha. Kadang imit ningalkeun guha. Manehna leumpang kalayan salse bari manggul buntelan jiga tukang kiridit barang. Dina cangkengna nyelapkeun peso balati. Teu nyoreng bedog darek terus ka kota. Di perjalanan manehna ganti pikeuna. Ganti pakaian para mitra. Kunu pantes keur ka kota kitu pikiran silih Nyai dina mangsa harita. Bekilah beki jauh leumpangna nurungtug mudun bangun gampang. Bubuhan geus apa ada beurang peuting aya di leuweung. Jiga geus kitu kuduna para wargi ti lebak katempo aya dua urang jalma. Bekeur laleumpang horeng Aki Saruni jeung Mang Ihsan. Duanana laleumpang kalayan salse sajajalan dua kliuk nempoan ka unggal tempat. Susuganan aya tanah-tanah nu bisa dipake patokan. Pikeun nanyahoankeun guhana silih Nyai. Numpang heula nempo teh silih Nyai atuh kebeg manehna ngakebeg sataker kebeg. Regleumpangna eureun heula terus ngadepong jiga ucing panon moloko ka Aki Saruni jeung Mang Ihsan. Atuh harita ge rada jauh keneh pok silih Nyai ngomong sorangan. Teu salah hitungan aing ye. Tetela si Saruni mantok gariel. Yang turek nyangan aing kurang ajar ye namun kieu aing kudu ngawaraheula aki-aki peot ye. Lantaran namun teu diwara bakal nyaluntang bakal ngahalang-halang kana pamaksudan aing. Bila kadar manusia sasiti, moal naon kekuatanana. Awas ya. Silih Nyai nuna heula buntelan kanu bumi. Seret, seret manehna singkir. Panon tetep ngawaskeun ka Aki Saruni jeung Mang Ihsan. Kelila katerketeyep-keteyep silih Nyai leumpang lalaunan bari dongkok. Ngintip Aki Saruni jeung Mang Ihsan. Kalakuanana teu beda jeung maung anu keur ngintip uncal. Sukuna bangun hampang minca kalakai ge teu aya soraan. Bekilila beki deket, sanggis deket pisan, prak, silih Nyai ngadepong tukangin batu gede. Kelila pok Aki Saruni kadengi nyarita ka Mang Ihsan. Yang Ihsan? Sigana di dia mawa guha ya lantaran kaayana tentu nyuiga ke? Biasana nusok lupa guha mah di tempat ni loba gawir jeng loba batuan. Tunggu kumaha ya nanana balik deh, atawa urang teruskan. Sehingga Aki minta kasaluyuan juga. Karena saya kembola ke daerah iya ki, urang ider sedayana. Perang kesyakin ke ayah, namanya urang milari ke tempat nusane. Saya sudah siang kene, lupanun poe yang namanya manceran. Jawab Ihsan bari tangga, lumpang rada kenor lantaran memang dicapai harita. Bubuhan terus-terusan anggapan. Punya bener yuk atu gancangan lumpang na udang. Nanti urang rere ditongo, di dia makago. Cik Aki Saruni rara treret.
tapi barang red kabelah kencat cedeng ayin luncat tina bala. Seakna rajang ka Aki Saruni lak, Aki Saruni ngelok bari mundur salengka. Cipret totopong Aki Saruni karebut kusilinya. Kebeg Aki Saruni ngekebeg, gancang ngelong kamusuhna barang breh tetela silunya. Wai Aki Saruni napsu hauk mentah. Denyai, nanyaonan siya ges kumawani nahina ka ayin ha? Nages edan siya jajawa kumaha jajawa. Sarini bari kekeret nahan amarah. Panon molotot kasilunya, tapi mulut tanya tinggal jawab. Alas. Yang kaki Saruni, perit anu bulir nyahiung bang baraan ngancam careham. Kilek plos surut Aki Saruni males nyerang. Mudi arah iga dudi arah iga burung silenyai. Tapi seret, bret, siku silenyai motong serangan Aki Saruni. Seak celepung suku Aki Saruni najong tuur silenyai. Cedeng silenyai luncat katukang. Plos panajong Aki Saruni najong angin. Haok Aki Saruni sosoak menulak cangkir. Mondong luncat siya burung. Ubenyitkan sebelahan siya ngerakin ke aing gelu. Awas siya. Lamun te nyerah di babu kulana ku aing. Hayo gelak katukang gen kokot siya ku aing rek di borong gojelu. Cika Aki Saruni. Bari mureleng kasilinyai cakakak silinyai seuri. Manusia geus tereh modar galak kene. Ulah nganggap remeh ka aing sia Saruni. Memang baheula sia guru aing, tapi ayeuna musuh aing geuleuh. Aing moal masrahkeun diri ka sia. Malah sia nu bakal ditalikung ku aing. Lantaran geus kumawani nangkep si Rukala. Maju sia Saruni. Cik silinyai. Bari ngalengkah ka hareup. Panon melotot ke Aki Saruni, puguh we. Tumrapna ke Aki Saruni lain dari mata keheuna. Para mitra celina asa disebit, hate panas asa ditincakul. Setan nisya tetela siya geus kasurupan ku iblis. Awas siya lenyai diprek-prek huluna ku aing. Nah dikira aing reksion jele. Aki Saruni taki-taki deui. Sedeng Mang Ihsan geus ngalugas bedog harita, najan teu bisa silat gedak keheul. Nempo Aki Saruni dihina ku batur. Ari silenyai teu nyarita deui manehna kalah kamaju deui salengka. Sebrut narajang ka Aki Saruni, dua peureut ting surudut pasusul-susul ngancam dada Aki Saruni jeung tarang. Tapi Aki Saruni lain aki-aki nu kasurung ku umur, tapi kasipuh ku pangaweru. Narima serangan kitu teh teu gimil. Lantaran geus nyaho kana gerakan silenyai anu ngagunakeun jurus Omak Gumulung. Aki Saruni geus apal kana sifatna, lir ibarat calma nu keur aya di laut. Lamun diserang ombak ulah rek cicing di luhur, tapi kudu teuleum. Lantaran ombak ngantarik di luhur wungkul, sedengkeun di handap tetep tenang, malah mah teu aya kakuatan. Kitu deui Aki Saruni barang nempo silenyai ngagunakeun eta jurus. Brek Aki Saruni depok, sarta sakilat ngarampin suku silenyai seak nurubung silenyai digusur. Koleang brug silenyai rubuh gero ngagorowok bakat kureuwas. Silenyai para mitra roroesan sukuna ditarik ku Aki Saruni. Seakep lengan silenyai ngarawea tangkal kai raketak ngumpulkeun tanaga dina sukuna. Hiu keduh dada Aki Saruni dijejak. Belak Aki Saruni ngagebelak ka tukang. Korejat hudang deui tapi silenyai geges nangtung deui. Malah geus taki-taki rek narajang. Aki Saruni harita menika kerot para mitra. Ngasoh lah para mitra ngasoh.
Putra Kaumdang, aki Saruni tuluy nyarita deui. Wang sia teh sia. Teteh lah buki badagong sia teh dulu. Hayo gerah maju sia bangsat. Aki Saruni begitu kawadahan amarahna. Ngagi direbakat ku nafsu panon burahai beureum. Dikira aing rek elek ku aki-aki peot. Dirasakeun beureup aing bakal ngaburak barik teh sia dulu. Cik eta silenya ibari celeng luncat. Meningan sakilat perup ngeblesur kana hulu angin. Dibarengan kusuku nurek najong kuda-kuda aki Saruni, tapi serod aki Saruni ngarobah kuda-kudana. Dibarengan kulengin katuhun mapag perup. Siuk, seret, perut. Tua perup diadu, blik-blik silenya ngarobah kuda-kuda. Dibarengan ku ngaluarkin tanaga nurongkah gabrung ngarontok aki Saruni. Gep cangkeng aki Saruni ditewak terus dijungjungkan. Maksud narek dikebot kana batu, tapi kep-kep dua lengan aki Saruni ditewak ka. Newak pigulang na lengan silenyai. Curali tre aki Saruni nu dibantingkan teh nincak di lemah kalayan ajeng. Malah kayan jadi tibalik diancam bahaya haritap na berita. Silenyai dua lengan dua pigulang na dicekal ku aki Saruni. Seret lengan silenyai harita ditarik ka hanap. Dibarengan kutu ur aki Saruni nunga jauh mapag gado. Siu, cetru, orolo, silenyai utah geti. Untuna lalu lelocotan dua siki. Gerkitu hiu, dek, punuk diketik sekaligus. Koloyong, koloyong, silenyai nyolonton. Siganu salaton, bru nyunguh bari gegerungan. Aduh, aduh, dua nyeri sia. Cek silenyai bari nguliat rekudang deui. Seak cekok bobokong na ditajong silenyai muringis. Sameme bisa gerak deui hiuk pek puhu celina ditimpa kuak silenyai ngagerow. Waduh, ampun si aki-aki peot. Silenyai kegerungan beri kokosodan. Dua lengin ngusapan pipi. Jempe si aku nyuk rasakan di perup aing dek. Cek aki Saruni bari ngahebatkan perupna. Maksud narek nampiling puhu celi silenyai. Tapi tekanya huan kereleng silenyai ngakuli tekin awakna. Kerkayan talina miring atau pugus silenyai meninga gorolong. Aki Saruni hane elen sabab detulus nampiling silenyai. Montong kabur sia burung di balai daung kuai ngera. Cek aki Saruni bari gep nyekel batu segede hulu pelawar di balai daung ken ka silenyai. Korejat perembeng silenyai kabur katongo. Lumpat meningan sakilat bakat putari. Batu pamaledog ngagulutuk kalebak, sora seah ningang kalakai garing. Hari silenyai geus jauh katonggo, kero aki Saruni ngagorow. Yang isan, hayo udak si kasebelan teh, hayo urang udak. Cek aki Saruni bari lumpat katonggo. Meningaleng hoi da pugu capek, beretak silenyai beki gancang lumpatna. Hari mang isan teh cicingan deregdeg milung udak. Tapi gurutuk-gurutuk batu galede tinggulutuk mapag aki Saruni jeung mang isan. Ngahajak usilinya dijejekan ngarah ningang kamusuhna. Kero aki Saruni ngabejaan mang isan lantaran batu teh ngabahayakeun. Awas jang isan eta batu bising ningang. Cek aki Saruni. Bari jeung luncat ningkahan batu kitu di mang isan manehanana. Rikat ngajauhan batu. Belesur batu tinggulutuk kalebak. Sora meninga guru ngaliwat hiji, kurutuk di hiji. Terus pasusul-susul meninggalu. Aki Saruni jeng mang isan ruwasin lantaran batu teka cida galedena. Lamu ningang hulu matak bejad. Hahaha, ko plebok batu sia Saruni. Aing mua nyerah kasia dulu, sok aing udah gainya masia wani. Cek silenyai sosoak ditongo. Puguh aki Saruni kehelun. Tapi para mitra teeleh deet. Hati eleh set harita teh lantaran ayah dilebak, ari silenyai ayah ditongo. Mangkaning loba batu nutaringul, puguh silenyai menisa memenang ngagulutuk-gulutukin batu. Tinggulutuk rek ningang ka aki Saruni jeng mang isan. Sabuat aki Saruni nyingkahan batu cedeng silenyai luncat ke roda bunyi. Kerebak ngalaku buntelan, yuk cekok menjejak di batu gulutuk kalabak mapai aki Saruni. Ari maneh nengah berembang lumpat sataker tanaga ke tempat sejen. Atu meningan sakilat geus jauh, aki Saruni jeung Mang Isan leungiteun tapak. Silenyai ngabecir lumpat ninggalkeun musuhna. Wah, kabur musuh teki, urang udag yuk. Kaditu lumpatna teh geuning duh. Ceuk Mang Isan bari tutunyu.
Deregdeg lumpat sata kertanaga berembang disusul ku Aki Saruni. Buana nengah balacir lumpat mudang silenyai, tapi nudi udah geus teu katempo. Akhirna Aki Saruni jeung Mang Ihsan beakin tanaga. Rengareureun brek Mang Ihsan diuk satengah meubeutkeun maneh. Awak leuleuh suku paregel, dada sesek amakan renghap rajung sungut salawak, ari letah ngeleo. Gek Aki Saruni diuk dijilin Mang Ihsan. Sarua kaayanana ripuh lantaran tanaga beak diperes dipake lumpat. Keur kitu geus ditugas kolot diongko. Katurug-turug tas tarung jeung silenyai disusul di kulumpat. Puguh napas meni Senen Kemis. Sanggeus radalila tuluy nyarita. Cidah kajang Ihsan. Musuh teh kabur. Cedera pinter si Nulis Tunjung teh. Dina berkala lumpat maki teh eleh jeung Ihsan. Sababa tu rumah tanaganya gede. Kanyahona di tempat geus ngayakinkeun. Mulai bahasanya sab, sabab geus apal ka daerahna. Cik Aki Saruni bangun handeuh. Panon melong kanu jauh jiga nu hayang nempo ka sileunyai nu geus jauh teuing ka mana. Terima kalah we Ki Abdi Makomo atuh. Jadi korong meniasa garing, napas engap, dada sesek. Duh, hutan gil ari eleh tarung. Temal Ihsan bari ngusapan beungeut. Nuburahai beureum bakat ku cape. Aki Saruni teu nyarita deui gawe narenghap ranjug bae. Bari nyipta-nyipta ka sileunyai nu kabur akhirna kekerot nahan amarah amek nyedek tanaga mitu. Kaayaan beuki burit panon poe geus lingsir ngulon akhirna Aki Saruni jeung Mang Ihsan arinit deui. Terus ngider ka sakuliah lamping Gunung Pariu. Maksudna marek neangan sileunyai tapi weleh teu kapangi. Da puguh sileunyai mah geus jauh teuing ka mana. Sanggeus panon poe tunggang gunung ngereg Aki Saruni eureun pok nyarita. Jang Ihsan, siganya lapur udagan urang teh. Moal burung kabur kanu jauh. Moalah teu mustahil lamun kabur ka kota. Sabab tadi katempo sakolebat ku Aki manehna manggul buntelan. Dah kulantaran kitu ayeuna mah urang balik we heula bising poe keun di dieu Jang Ihsan. Aduh ngiringan we kana pangersa Aki beli bade mulihnya mangga di mangiringan. Uy bade milarian de musuhnya mangga, abdi mah moal burung ngiringan. Jawab Mang Ihsan. Bari ngahegak lantaran capek kabina-bina. Oh hayu atuh urang balalik we heula. Susugalan ka hareupna ka pangi deui. Engke mah moal dibere kasempetan ku Aki rek langsung di borogod ku Aki teh. Cik Aki Saruni bari ngacungkeun peureuh. Mangga bade di borogod ge memang leres kedah kitu Ki. Ulah dibawa ngobrol jalma jahat mah. Sok ngahina ka urang, mangga tu Ki, urang wangsul lah bilih buriteun di teuing. Oh, hayu aduh. Aki Saruni leumpang deui dituturkeun ku Mang Ihsan. Buanana nurugtug mudun rek ngajugjug ka lemur lantaran sileunyai geus puguh kabur. Manuk recet di sarada tongeret muni baleger. Ngajajapkeun Aki Saruni jeung Mang Ihsan anu rek marulang ka lemurna bari mawa hate nu ngabedegel lantaran musuhna kabur. Para mitra kaum dang, urang malikan kasileunyai, sabenerna manehna kaburna teh para wargi sadaya henteu kebat. Tapi manehna nguliwet ka hiji tempat anu bunyi di dinya manehna ngawaskeun musuhna. Barang Aki Saruni jeung Mang Ihsan mudag ka kaler, sileunyai gancang luncat ka tebeh kulon. Atuh jadi beda jurusan numatak beuki lila beuki jauh, akhirna sileunyai salamet. Ku Aki Saruni teu kasusul malah sileunyai teu kudu lumpat. Manehna bisa leumpang kalayan salse. Belegug aki-aki teh. Dasar aki-aki peot. Kalahkan nyarita we meni harus. Tapi memang ari kakesitan dina tarung mah. Leuwih unggul manehna abong guru. Tara ngabaridkeun sakabeh elmuna. Sigana aya nu disumbutkeun ngarah muridna dengan luhuran guru. Dah. Bangsa bodoh teuing aing moal balik deui ka kampung. Aing hayang hirup di kota sarua loba panyumputan di kota ge. Ngan lamun di kota karesek aing kakara kabur ka gunung. Sileunya aing ngomong sorangan bari leumpang buntelan dipanggul dina takhta nu kenca. Lengkahna lalaunan tapi pasti beuki lila beuki jauh ti Gunung Pariu. Malah geus tepi ka sisi reuma terus mapai jalan setapak. Akhirna srog kawalungan saat. Terus sileunyai mapai eta walungan. Luluncatan dina batu, telila breh mangih leuwi. Mucaina loba kene, najan usum halodo ge teu saat. Reg sileunyai eureun, pok ngomong sorangan bari nunda buntelan,
dina batu. Aing kudu mani heula sarta disalin ku baju alus. Lantaran tereh tepi ka lemur, ya aing kudu gini ngarah teu disangka garong kurang lemur. Cek sileuh Nyai bari terus cucul-cucul. Terus mani meni ngusei, disaksian ku manuk muting arah celog dina dahan kai. Bari recet di sarada patemalan jeung pada baturna. Thank you.
kaomdang, sanggeus tarap ti sileunyai init ningalkeun walungan. Kebat ngajug-jug ka hiji lembur teu lila geus tepi terus mapay jalan gede leumpang salasenaker. Buntelan teu dipanggul jiga tadi tapi ayeuna mah dijingjing bae. Bari leumpang sileunyai nyarita. Waduh. Wayah kieu aing di dieu keneh wayah kumaha datang ka Bandung ye. Nalika aya mobil wayah kieu tapi api raku eueuh sugan, aing sugan aya truk. Aing geuna cicingna tumpukan karung ge lah, pokona asal tepi ka Bandung we. Cek sileunyai ngomong sorangan. Gancangna carita sileunyai geus tepi ka jalan raya. Malah mah sora mobil anu ngaliwat geus kadenge. Sileunyai bungaheun regeureun terus nangtung sisi jalan bari ngadaguan mobil anu ngaliwat. Harita kirawan ciliwat maghrib, tapi kaayaan masih keneh caraang lantaran kabeneran langit lenglang bentang meni barana. Wah, kami keneh geuning cigana moal hese megat mobil ye. Aing moal bingung teuing lantaran duit loba keneh. Kabeneran sirukala katangkep duit kabeh ku aing. Hehe, aya untungna ye. Sieunyai gegerendengan sorangan siga nu siwa. Ari panon melong ka beulah wetan bisi aya mobil nu ngaliwat teu kanyahoan. Sora jangkrik jeung gaang meni reang cicir jeung cari cangkas rame di sarada. Sakapeung paselang jeung sora bangkong hejo di sawah. Malah sok kasilep ku sora motor nu ngaliwat. Sieunyai rada keuheuleun lantaran mobil teh telat pisan. Ari rametuk jeung reungit meni napuk, sieunyai pakupis nepakan reungit nyocok. Keuleut sawatara waktu, kerung aya mobil kawetan, tiwetan. Lampu nyebrot meni caang sileunyai curingha. Panon mureleng kana mobil anu kakara datang, laksir sora namahla, naksir sora jeung lampu nama eta teh oplet atawa sedan. Lantaran lamun salah megat bisa bahaya, sok sieun anu dipegat mobil polisi atawa mobil tentara. Maklum kasebat jelema jahat sok boga kacurigaan. Bekilila mobil beki deket, sileunyai lah-lahan megat mobil. Dengan ulang-ulangan atuh gerung sora mobil tengah gerung hareupeun sileunyai. Tungtung nak reg mobil eureun, gerok kenek nananya ka sileunyai. Bade kemana Kang? Sok atuh. Ke Bandung Jang. Aya keneh tempat diuk Jang. Sileunyai mali. Bari ngadeukeutan panto mobil nu geus muka. Ayo Kang, da igir ka Bandung. Cekenek bari ngagupayan kalayan tiloba catur kala cat sileunyai naek kana mobil. Brug panto mobil ditutupkeun. Tarik! Kenek ngagorowok tarik pisan. Gerung mobil ngagerung ngageleser maju. Bekilila beki tarik seterusna nyemprung ngajug-jug ka kota Bandung. Sileunyai ngahenen dina jok mobil bari nyipta-nyipta kaayaan di guha nu ditinggalkeunana. Pok sileunyai ngomong dina hatena bari panon molokok ka hari. Pilelean guha lah. Aina mah tulus pajauh jeung aing. Aina gaing rek ngajug-jug ka kota Bandung bakal pajauh jeung maneh. Teu ngiraha bisa babagi deui. Sileunyai teu ulah inget kana tempat nu ditinggalkeun. Malah mah karukala ge inget sileunyai ngarahuh narik napas panjang. Sedengkeun sora mobil tetep ngagerung. Siga nu burateun lantaran harita teh nyorang jalan nu nanjak. Gancangna carita mobil geus tepi ka Bandung regeureun di terminal. Para pangumpang pahibut tarurun kitu di sileunyai. Sanggeus ongkos dibayar manehna init ningalkeun terminal. Sukuna leumpang teu puguh nu dituju. Harita para mitra kirawan citabu 10 peuting. Lampu-lampu caraang sileunyai jongjon leumpang di trotoar. Kendaraan pating gererung gigireun lampu ting salebrot matak seram. Sileunyai tetep leumpang sok sanajan can puguh tujuan. Bekilila beki jauh ti terminal bari leumpang sileunyai ngomong sorangan. Be, kudu kamana aing yeuh dulur teu boga baraya eueuh. Kawawuhan ngan tukang toko emas jeung si jangkung wungkul. Tangtuna ge ayeuna geus hareus lantaran geus peuting. Tapi aku mangke we SD ember toko ge bisa. Tapi lapar aing yeuh ah. Aing baru jajan heula tuai tukang kupadahu. Cik sileunyai bari leumpang gagancangan. Ayeuna mah tujuan geus puguh lantaran kajurung ku beuteung nu lapar. Saeus tepi kana jongko sup sileunyai asup gek diuk dina bangku. Tukang dagang meni someah pok nanya ka sileunyai kalayan sopan. Paling ngaleueut cep, mangaling atuh dah kalesan kosong. Menta kupadahu samiring mang.
Sob sile nyanya bari nuna buntelan dina bangku. Tukang ku patahu teu nyarita deui dekeranian ku patahu sapieu. Sile nyai nungguan bari rarat reret panon anu seukeut gular giler nempoan ka aya di dinya. Teu dapok tukang dagang nyarita. Kang Acep bilih ladana kirang mah nyanak we ku nyalira. Tong jam sile nyai bari gap kana piring nu geus pinuh ku patahu. Dekar sile nyai ngahanca alasna meningali meda puguh lapar. Kaayaan di kota Bandung beki peuting nu ngaliwat dina trotoar beki carang. Malah kendaraan nu ngaliwat geus mimiti ngurangan. Lantaran memang lain di jalan raya dina kaayaan kitu. Geus kajongkok ku patahu aya nu asup. Hiji lalaki jangkung badag kumis meninga jedig jiga hideung-hideung. Leungeun kenca pinuh ku tato. Sarta dina pigelang murilit bilang bahar. Urilak panon si jangkung badag teh ngagiler ka sile nyai. Nu harita masih kene ngahanca ku patahu. Ari nu dagang gancangannya. Geuning Jang Agud, mang alingih Jang. Ceuk nu dagang bari manggut nu disebut Jang Agud ngajawab. Ieu sieuk ye kuring mah yang ku patahu lapar. Oh, bade ngaleut mang atosana tu. Ceuk nu dagang ku patahu bari tuluy ngaladangan. Teuing lagi sadia sor dibikeun ka si Agud. Geus kumetap bangun lapar kalayan teu kudu ditawarkeun deui. Kadawak si Agud ngahanca alasna. Malah teu ngareret-reret acan ka dagangna. Dagang ku patahu ngarahuh narik napas panjang pok ngomong sajeroning hatena. Waduh. Cilaka aing keur dagang ti isin hayo si bergudaga datang. Tangtu manehna moal mayar dasar sialah. Kutu gira modar manusia model kitu. Cek tukang dagang ku patahu kukulutus dina hatena panon melong kasih Agud nukeur ngadahar ku patahu. Ngaran aslina mah teuing saha ngan katelah si Agud bae. Pedah beungeutna beregut jeung awak jangkung badag. Leungeun ting berhil bawaling binga. Ari sile nyai harita teh geus beak alasna eureuleut tiram. Pok ngomong ka tukang dagang. Bang, menta rokok sabadang kuring hayang urud yeuh. Dagang palay rokok naon, Cep? Tukang dagang nanya deui. Naon we nu aya? Asal rokok keretek we. Jawab sile nyai. Bari melong ka si Agud. Nu harita keur ngalimet gadahar ku patahu. Hay tukang dagang teu nyarita deui song mere rokok sabatang ka sile nyai. Yap ditampanan teruih disengut hasilna nebigi nyerbu. Si Agud barang nampon udud teh kabitali. Gancang manehna meyakin ku patahu itinya saitu. Lak meri huap tanpa mungkar. Ret kasilu nyai teruih kekerot ret katukan dagang pok si Agud nyarita. Sora rebek kerada ngegerem. Bang, ulai si sebuah lu diberet deh cikai mendah hiji aduh. Aya yang wudu datu. Jagut molokok ka tukang dagang. Dagang rada asa-asa tapi teu wani ari numpang. Lantaran geus apal kakalakuan si Agud. Gap ku si Agud ditampanan geus kitu pok nyarita. Kasileu nyai bari molotot. Sebelu. Menta seuneu euy. Si Agud menta. Teu sopan kasileu nyai teu nyebut lagi si Sebelu. Puguh si leu nyai nafsu sok ngajawab kalayan heuras bari molotot. Waktas nasib. Aduh, pasti ramai beramitra sile nyai ngelawan si Sebelu. Enging ngurang terapi. Si Sebelu. Sile nyai alias si Sebelu beramitra ngelawan si Agud. Nyebut Sebelu teh si Agud. Sile nyai. Ya weh. Langa beramitra sana sekirang sono. Wilujeng kantun baik. Pramua.